Nah, lamun Assalamualaikum. Salam. Aya kopi euy. Ngopi jeung ngopi, ngopi. Sok lah. Sore we ngopi. Nah, naon datang ka dieu teh atuh? Ieu euy. Dit, kunaon? Tugas. Tugas bahasa naon teh? Sunda. Tuh, Sunda mah bahasa si Abai. Wah, punya. Eh, dek tanyakeun urang. Baik, baik. Iya, di Kerawan di mana? Naon ai maneh atuh? Ek nanya mana si eta? Ek naon nanya naon? Ieu aya tugas. Tugas naon? Bahasa Sunda. Naon bahasa Sunda naon dah? Saya Saya. Truk hitam. Ah, gampang atuh eta mah. Oh, atuh. Naon sok? Saya Saya dekat dekat truk hitam. Truk hitam. Tah bahasa Sunda abdi cakeut hideung. Kumaha baik? Kadenge. Siam di kadangu ye. Abdi cakeut truk hideung. Abdi cakeut truk hideung. Abdi cakeut truk hideung. Nah, sia mah ngahina aing. Isi di.